make ilmu naumah tangtu ngahartikeun teh saaya-aya kalimat itu. Maka ayeuna salah bahkan sasar. Tapi lamun seg nyaho mah ilmu nahu jelas ngahartikeun teh bener. Naon sababna? Sabab dina palebah bil maksiat teh ngabuang mudok. Lamun diayakeun mah bil maksiat teh sama dengan bi'tiro bil maksiat. Di dieu oge palebah bil taat sarua ngabuang mudok. Jadi sama dengan atawa kaya bi'tiro bil taat. Tapi itu lamun nyaho mah ilmu nu hartina bener. Teu make ilmu mah dasa aya-aya lapan ieu. Berarti ngahartikeun teh zain, gindingan. Hiasi nafsaka awak anjeun hirup di alam dunya teh bil maksiati maksiat. Maksiat teh ulah dipigawe. Wala tuzayyin nafsaka bil taat jeung ulah mapaesan. Ulah ngagindingan ulah ngahiasi kana diri anjeun bil taati ku taat kudu taat teh dikudukeun. Salah kitu. Sabab teu make ilmu. Make we ilmu nahu dan tadi ngabuang mudok tina bil maksiat teh sama dengan bi'tiro bil maksiat. Jadi hartina teh zain, gindingan, variasi, hiasi. Nafsaka awak anjeun hirup di alam dunya teh bil maksiat ae di bi'tiro bil maksiat. Kudu ngaku loba maksiat. Jadi gindingan awak kurang teh rumasa hirup di alam dunia ya loba maksiat. Sanajan dina bukti nama teu maksiat. Coba tingali para ulama-ulama pengarang kitab dina awal kitabna sok ngalemakeun diri Abdaif bahwa cenah ieu pengarang kitab teh anu teu aya tangan pangawasa. Al-Mudni bahwa ieu pengarang kitab teh anu tukang migawe dosa. Tuh batur anu ulung ku ilmuna jembar ku pangabisana bari ilmuna ge sakaligus diamalkeun. Tapi tetep pengakuan mah bahwa diri teh rumasa lemah teu aya tangan pangawasa jeung rumasa awak teh loba maksiat. Komo deui urang memang kanyataan urang mah loba mah teh maksiat. Unggal usik unggal esuk maksiat lah. Eta usik esuk. Maksiat. Teu latihan dengan urang brai beurang. Bukakeun lawang panto tuluy kaluar. Tatangga urang brai beurang bukakeun lawang panto tuluy kaluar. Tuluy urang teh ningali tatangga urang awewe. Sanajan urang teu bogoh, pan eta teh asal lain mahrum kajumlahkeun dosa gede. Isuk-isuk geus mumuluk ku maksiat. Dari dosa gede. Maka kumaha urang hirup di alam dunya loba maksiat. Salah bahkan sasar jalma ngaku-ngaku bersih tina dosa. Kos kumaha jalma anu bersih.